Alhamdulillah, nuju naranan atuh ieu teh? Nyeta ieu teh keur ngalakon. Ngalakon naon atuh? Ieu urang teh kan boga ucing. Boga ucing. Ai ucing teh rek ngajuru di parajian ku Mang Uke. Naha ucing ngajuru di parajian? Oh, nah, nyeta beda ucing mah, ucing cangkling, manuk cingkleung Cideten. Blos ka kolong. Bapak Satar cenah ucil. Nah, si ucil bulanang meureun ucil. Bulanang. Heeh. Iya, iya. Mata kieu. Nya. Nyangkere di kebon sereh. Terus? Ari serehna digalai. Alah. Kang Uken keur nyangkere. Terus? Digalai ku muning. Alah, meureunnan untung we teu majerel oge. Ulah ku muning atuh, karunya teuing. Kamari mah urang teh aya si ucil ngaliwat katabrak ucing. Terus? Ai ucingna mah rengkel sukuna sabelah. Aduh. Dibata ku Mang Uke nah jadi hiji. Nah nya. Urang teh nyaho. Lain eranan heran ku si ucil. Ah, si ucil urang oge heran urang teh. Ngadat kamari teu kabagian embeg. Naon? Teu kabagian embeg ge ngadat di ditu di pos ronda. Oh, itu nah kelas sabaraha si ucil? Si ucil teh nya eta atuh kacentet pisan. Oh, Eta kelas teh. sabaraha ayeuna teh? Ayeuna teh kelas 4. Nah, itu. Keukeuh hayang MBG MBG digusur ku urang ka dieu da keukeuh hayang sate domba da eueuh sate domba MBG Palingan mah. Atuh ku urang teh di bejaan heuh da ceng teh manehna mah nya rada ieu rada lieur lamun ngitung teh. Ucil ai 2 jeung 3 sabaraha? 16 cenah har. Har naha. Namun bisa jauh-jauh ucil ai maneh ceng teh. Di bejaan deui ku urang teh. Ai 10 kali 2 sabaraha ucil? 120 cenah. Heueuh nya eta ngaco nya eta. Oh, ngaco cek urang teh kunaon atuh. Loba teuing main game teh teh siga nama. Jiga nama kitu, kamari kira ngala gedang disangkana teh ieu sawo. Sawo tuh Oh, lieur. Langsung digegel nya oge tah kana wiwit jeding. Oh, pantesan atuh da eta nyan rada jeding gitu. Balik kayak gitu geuningan. Jorong momom. Aya tukang kacamata gara di tukang. Naon cenah? Itu eta cek neangan ka Bogo. Oh. Tukang kacamata ka dieu ningan tuh tingali. Biasa dagang. Yuh dagang. Pokokna mah ulah ulah hilapnya. Urang teh kudu berkacamatanya. Heeh. Heeh. Lain kamari mah urang teh di ditu make kacamata. Terus? Ai sugan teh Mang Uken. Padahal ai pek teh nu burung anyar. Ah, lain ampihan atuh kasep, kasep henteu. Kasep. Aduh lebar aing mah. Eta ieu cangkirna geuning di dieu ditangokeun. Nah, eta si kacang nu abi tah mah. Teuing tada mawa cangkir manehna teh nah di dinya. Alah, gade. Ai kamari teh cenah manehna teh hayang bajigur. Hayang bajigur. Dibere ku aing teh solokan teh kan keur kiruh. Alah, gagabah atuh mere bajigur. Teh ieu cenah bajigur, nah bajigur teh tiis. Nah, kitu. Karunya Oh, teuing. tah mau kene kajuru ayeuna. Wah, eta mah rek lain rek ngajuru, rek neangan ieu, neangan pacilingan tuh, tinggal apa, tinggal geus nyekal sendal kitu mah tuh tingali. Rek maju tuh ka solokan. Geus kitu tuh. Tinggal mawa tongkat segala, benar ieu mah. Ayo ah, nuhun nya. Yo, Assalamualaikum. Nuhun.